Dongeng si Kabayan Ngalanangka. Si Kabayan dititah ngalanangka ku mitohana. Nu kolot ngalanangka teh Kabayan. Kenceling si Kabayan ka kebon, nyoren bedog rek ngalanangka. Barang nepi ka kebon, si Kabayan alak ilik kana tangkal nangka. Manggih nuges kolot hiji tur gede pisan. Tuluy wae diala. Barang dipanggul kacida beratna. Wah, moal kaduga yeuh mawana, pikir si Kabayan teh. Tuluy we nangka teh ku si Kabayan dipalidkeun ka walungan. Jung wae balik ti heula, dages kolot ieu. Ceuk si Kabayan teh nyarita ka nangka. Barang nepi ka imah, si Kabayan ditanya ku mitohana. Kabayan, meunang ngalanangka teh? Komo wae menang mah, nya gede, nya kolot. Tembal si Kabayan. Mana atuh ayeuna nangkana? Mitohana nanya. Har, nah can datang gitu. Apan tadi teh dipalidkeun, dititah balik ti heula. Ceuk si Kabayan teh. Hari maneh? Namana bodoh-bodoh teuing. Moal enya nangka bisa balik sorangan. Mitohana si Kabayan keheuleun pisan. Wah, nu bodoh manangkana. Kolot-kolot teu nyaho jalan balik. Ceuk si Kabayan bari ngaleos.